para habaib, bil khusus di tengah-tengah urang ayah Habib Syumi Al-Hasani di Libya, teman daripada Raja Muammar Gaddafi, hadir di tengah-tengah urang. Kedua adalah Duta Asing Dei Al-Habib Umar Al-Tohar, panjang umurnya. Saat dia ada di tengah-tengah urang, walaupun nyana dibutuhkan di Halkoh Torikoh hari ini, tetapi nyana lewi cenderung gadil. Dua ketilu ayah Habib di Mesir, ulah ditingali soal maca Qur'ana tapi nagarana. Yu nagara ti nagara tua, Mesir tua. Daerah kerajaan Nabi Yusuf alaihi salam, hadir di tengah-tengah urang. Kemudian ayah Habib-Habib nulain, alhamdulillah mungkin hari ini adalah hari habaib. Di tengah-tengah urang habaib malulu ye, nu asli jeung nu teu asli aya kabeh. Alhamdulillah bupati urang hadir termasuk bin jumlah ti habaib kene. Bapak gubernur hadir tapi di rumah. Tetapi alhamdulillah Pak Kapolres Dandim hadir, alhamdulillahirabbil alamin. Ulah coba-coba ente ngaluarkeun pistol. Aya Kapolres, aya Pak Dandim di dieu. Nu jelas hadir urang di dieu satu tujuan, hayang menang syafaat ti Kangjeng Nabi, hayang jadi murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Nu hadir nu teu hadir urang doakeun mudah-mudahan kasyafaatan ku Kangjeng Nabi tur dijadikeun murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani. Qaddasallahu sirrahul aziz. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, dina sahie simkuring sakumaha biasa nyaritakeun ala kadar silsilah thariqah anu sampai ka simkuring, tetapi lain berarti simkuring ahli thariqah, hanya sekedar kawasiatan. Kawasiatan langsungkeun haul, langsungkeun tata cara. Sebab anu merenah jadi ahli thariqah kuarim, ieu mah ala kadar silsilah. Hiji bapak kenging ti Abah Haji Dimyati, kenging ti guruna Ki Arsyad bin Haji Ismail, oge kenging ti Kiai Dahlan bin Arjai Tanjakan, Ki Dahlan kenging ti Kiai Husain Carita, Ki Husain kenging ti Kiai Asnawi Caringin, Ki Asnawi kenging ti Syekh Abdul Karim, Syekh Abdul Karim kenging ti Syekh Ahmad Khatib Sambas, Syekh Ahmad Khatib Sambas kenging ti Syekh Syamsuddin, Syekh Syamsuddin kenging ti Syekh Muhammad Murad, Syekh Muhammad Murad kenging ti Syekh Abdul Fattah, Syekh Abdul Fattah kenging ti Syekh Utsman, Syekh Utsman kenging ti Syekh Ibrahim, Ibrahim kenging Abu Bakar, Abu Bakar Syekh Yahya Hisamuddin, Syekh Waliuddin, Syekh Nuruddin Syarifuddin, Syekh Syamsuddin Syekh Muhammad Attaq, oge kenging ti Syekh Abdul Aziz, Syekh Abdul Aziz kenging ti Ramana Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul aziz, Syekh Abdul Qadir kenging ti Syekh Abu Said Al Mubarak Al Mazum, oge kenging ti guruna Abu Hasan Ali Hakari, oge kenging ti guruna deui Abdul Farad Turtusi, oge kenging ti Abdul Wahid Tamimi, Abu Bakar Syibli, Abdul Qasim Junaidi Lebagdi, Syekh Sirin Sikri Syekh Ma'ruf Al Qurqi, kenging ti guruna Abdul Hasan Ali Ridho, kenging ti guruna Musa Al Kazim, oge kenging ti Syekh Jafar Sadiq, Syekh Muhammad Baqir, Syekh Imam Zainul Abidin, kenging ti guruna Sayyidina Husain alaihi Sayyidina Husain radhiyallahu an, Sayyidina Husain kenging ti Ramana Sayyidina Ali karramallahu wajah, Sayyidina Ali kenging ti guruna langsung ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Kanjeng Nabi ti malaikat Jibril alaihi salam, malaikat Jibril ti Rabbul Izzah Allah subhanahu wa ta'ala. Malam yattasil silsilatu fa huwa maqtu'ul faid, jelema nu bertoriko teu nyambung silsilahna putus faid.
Itulah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Jadi ulah nyangka bahwa di dia ahli tarikoh komo kasim kuring mah. Sebab ahli tarikoh mah biasanya cumplang campli. Ahli tarikoh mah tekanya hoan baheula di Tangerang aya jelema eedanan. Tekanya hoan kusasaha ge. Eueun nu nyangka edan we edan. Kuari ge kan loba nu edan di Tangerang asli. Itu mah eedanan beda. Nah, ulunya oh, setahun, dua tahun, tilu tahun, empat tahun, sepuluh tahun disangka nu edan we. Bahkan kubudak letik kadang-kadang diome edan teh edan we mes. Tetapi aya salah seorang kiai Tangerang zaman Ki Khairun, si Ki Khairun lamun hayang nyaho eta nu edan wali. Coba bener teh akhirnya si jelema nu ngadenge teh ya, nu ngadenge ngaranna Saleh datang ka edan. Assalamualaikum. Nya dempo we kieu. Assalamualaikum. Tilu kali karak dijawab. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Minta doana kula wali. Nyaga ka aing wali. Aing mah nu edan. Sia kula nyaga ka aing wali. Tetep pang doakeun kula pang mentakeun hampura ka Gusti Allah. Aisyah nyaho sia aing wali bisa tikia Herun cen kunaon ngabubak kumbukakeun rahasia ka si Herun geus sakeuna aing sakeu geus edananana masih kanyahoan keneh bae geus aing mah ngadoa bae ka Allah supaya aing dipendekeun umur sapoe dua poe saminggu pae ieu ge asana Habib Rozak ngadoa pae Hasan. Wali membuka nyahoan aik wari mewawalianan jubah digedekun segala rupa bariteng sebenerna ya sekikitu nama aik asli wawah masalah. Nah wari mah jubah panjang calana nolol kahandap janggot sakie masya Allah di Indonesia ambalaya tarang harari deng sakumah dipekan bae tetapi itu asli tanu asli mah sakumah tadi ketika kajahuan cerik yang namanya ya Allah ya Rob sakie nges nyumput tapi masih keneh kajahuan baik eta Hayrun berarti lain jelema letik bisa nyahuan ka aing kikiran bae. Nah henteu lila ke Hayrun ge sarua lantaran nya berarti kajahuan akhirna ngadoa ka Gusti Allah ya Allah ya Rob ieu mah lamun kira-kira nges beres malam mending angges ge teu lila mah tak jadi lamun geus kanyahoan wali na mau jelema. Nah, di dia lo bandung sekanya hewan wali nai. Nah, saya kau yang ditunjuk ke. Kira-kira tereh erenan ya. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Lamun orang nyeritakan seputar wali. Orang diguyur hujan ketika tanah tandus, tatangkalan layu. Di hujanan masya Allah iya kari ngenah kajahuan ngenah anak mencet ke bos 100 kamari kena gespeak daharna tiis dimana baik masya Allah dek zikir tadi sarapan heula padahal mah teu kudu dititah jam 3 geus sarapan teh heula masya Allah mantep jasa nah ya kan tiis neuleuwih tiis deui ketika aya siraman rohani loba allaw istaqamu ala tariqatil asqainahum ma'an ghadaku aya hujan cai aya hujan ma'arifal asrar ketika jelema istiqomah dina tariq teu gideg-gideg deuk pahareup-hareup jeung bupati deuk pahareup jeung gubernur deuk pahareup jeung menteri sekalipun presiden jelema tamah kabeh ge isuk pageto ge bupati ge paeh gubernur ge paeh menteri paeh kiai maot beda setting bahasana ya kan jadi ulah ku sebab deket jeung pamarentah gibeg masyaallah kifudoli lamun ceramah deket bupati beda bupati hayang rada nambah ieu na tah ieu jurig nu sebenerna mah tah
lagi deg. Dek sahat, dek sahat, sarwa makhluk Allah. Ketika bener-benerkan, ketika salah-salahkan. Tadi Pak Bupati di dia, makomna makom toriko, nyaritakan. Dahsyat anu ngomong. Beres Bupati ya. Lah sekali-sekali deh sih ada makom yang nyaritakan bola. Yeay, sembarangan. Kemenang. Tapi orang doakan Persitana supaya jadi wali. Ya, itu bupati dah lah kena jadi wali. Minimal wali kota lah. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Ulah sambarangan hayang ngabogaan ma'arifal asrar kudu istiqomah. Istiqomah sesuai jeung aturan guru mursyid. Hartina guru mursyid da nunuduhkeun kana suluk. Suluk hartina ngambah. Lain ngambah sangambah-ngambahna tapi ngambah di makom. Aya makom-makomna nu dibuat dina Qadiriyah wa Naqsabandiyah 9 makom. Makom tobat, makom sobar, makom zuhud, makom syukur, makom tawakal, makom khauf, makom roja, makom ridho, makom mahabbah. Niti dina makom-makom hiji-hijina makom. Suluk ngaranna lain satabrang parahna. Nah, ieu mah kulantaran makomna umum urang nyaritakeun secara umum bae heulanan. Ulah sambarangan mere torikoh ka jelema nu teu masantren. Besi salah. Sangkilang nu masantren, geus nu masantren. Ukur heula, geus sabaraha taun ieu masantrenna. Karak 5 taun mah kakarak nyaho sakieu doang. Asal ditanya sakieu. Asal ditanya sakieu. Nu teu nyahoan mah oh berarti ngarojok sakieu. Lain, masak caina sakieu. Eta sia masuk ka mana bae pikiran teh ngeres jasa. Tuh, kah? Nah, lamun geus 10 tahun, 15 tahun, alatna geus tepi ka anggeus, juman, syamsiah geus diaji kabeh. Jamul jawame goya tulusul selesai. Tafsirna berikut mustalahat-mustalahat hadis, berikut mustalahat-mustalahatna. Nu paling penting cek guru urang Mama Bakri sempur tentang akidahna heula ulah beleuwuk bahasa mehna ulah beleuwuk pikihna ulah beleuwuk akidahna ulah beleuwuk kakarak menang dibere torikoh. Lamun kakarak jadi santri doang kula nu sok didongengkeun da. Aya jadi santri kakarak geus 1 tahun 2 tahun mah santrena dibere ilmu tauhid anu luhur ku guruna. Ketika ngaji kabeh menang ti Allah, urang nu Allah ti Allah. Keke ngaji deui sarua bae. Gerak urang ti Allah, kicep urang ti Allah. Wabeh ti Allah, langit ti Allah, bumi ti Allah, nu Allah kabeh. Urang mah teu boga nanaon. Urang awak urang nu Allah, berikut ruh-ruhna geus nu Allah. Nu urangan. Asal ngaji kitu kan ai santri anu kakarak mikirnya na. Oh nu Allah kabeh. Mantap cek nyana. Kabeneran kiai aya tamu deuk disuguhan cek kiai tewa kotokna nu gede teh jago pencit. Sangkaan kiai kan nu kiai horengan anu santri nu tadi teh. Barang maghrib dah maghrib si santri neangan kotok dah tuh hiji kotok aing nu jago anak cek kena yuk kotok teangan bebeja ka mama enon sia leungit kotok hiji nu jago gede. Oh tadi ku mama meureun dipencit cek kena kunaon tuh mama dipencit atuh nu Allah ieu cek kena. Oh masalah geus didokeun bae jeung Allah. Oh geus masalah tuh. Kanu bodoh mah diancam gue nyana sia guaing. Awas dideuleukeun guaing mana kotok kiai nu gede guaing. Ayo sia lah. Oh, kebeneran kiai teh boga kotok, boga ge embe. Pencit bae ku nyana. Pencit embe. Atuh kiai ge sarua barang maghrib jangan be we hiji. Tangan ka santri. Aya tanu tadi teh. Sia mencit embe aingnya cak ke kiai teh. Oh, kiai. Kulana tuh dipencit. Ye, atuh nu Allah. Kekeun teh. Aduh kok lah dipajet bener geno Allah ulah gede teh ingat tuh. Kiai ngarumah sial tah santri goblok cek kan. Iya kan salah mere ilmu.
nguncan wayah dibere Allah Allahan bae, akibat dibere akhirnya kos gitu ta. Bere heula fikih, bere heula tauhid, ulah langsung ke Allah Allah bae, asana sendal kiai bae kabe. Masya Allah. Nah ialah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jadi kudu tata cara tarikohna mimiti tauhid dahela awal wajibin alal insan marifatul ilah bistikon bistikon sifat 20 nu mantep heula sanggesna sifat 20 nu wajib ka Allah nu mustahil ka Allah nu jaiz ka Allah geus mantep wari kakarak ngaji leuwih jero deui tentang tauhid af'al, tauhid asma, tauhid sifat, tauhid zat. Didinyangke bakal digambar ku ahli thariqah mah. Di awak urang teh aya lelembutan, aya latifatul qalbi, latifatul ruh, latifatul sir, latifatul khafi, latifatul akhlaq, latifatul nafas, latifatul qalb. Anu dina Al-Quran dijelaskan aya alamul amri jeng alamul kholki seperti etala dina ilmu tarikoh ima sakadar ulah totorekatan mundi berege can ngejeh nama ulah. Alhamdulillah di Tangerang Pak Bupati loba tarikoh tapi laporan kasim kuring diulah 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 aman sebab loba tarikoh numiku. Masa sih negara di pemerintah anak buah Bupati Zaki norekat haju korupsi. Pan ke jadi wali tukang korupsi masa sih? Teu bagus. Aya deui nu norekat dagang limbah. Mana wali dagang limbah? Nah, ieu kan teu bagus ye. Nah, aya tukang ceramah masa make DP. Nah, kan teu bagus. Layalah para jamaah kaum muslimin, akidahna heula kudu dimantepkeun ka Gusti Allah, pikihna kudu dimantepkeun ka Gusti Allah. Karak. Nah, aya deui jelema dibere ku guruna. Ngan guruna kelantaran geus wali hebat, percaya muridna ka guru. Lamun guruna geus saleh, guruna geus jadi waliun min auliyaillah, murid percaya ka jeung ku kumaha ge. Aya hiji jelema di ka kota, bebeja ka guruna. Assalamualaikum, mun ka mana sia? Di ka kota sakjana. Hayu ko bebeja kula ngawa motor tapi teu boga STNK. Supaya aman ku polisi. Oh, cek guruna ieu bae. Ye. Ye. Ye nya mun aya polisi dibikeun. Oh, nuhun. Ngasupkeun nya teh di deuleu deui. Langsung naik motor pede nya sa muridna. Lah kan? Ya Allah, aya polisi sarua bae. Tapi lain polisi kapor langsung di lain. Langsung nyenet eureun atuh kumaha? Surat. Langsung dibikin. Ini. Kebeneran barang di deuleum Majmu Syarif. Surat Majmu Syarif. Cek di sini mah Majmu Syarif, cek mana? Lah, ini di sini berbagai surat ada. Yasin ada, Ar-Rahman ada, Tabarok ada. Ya, lebih lengkap ini, Pak. Ini dari guru saya. Ah, polisi bingung jadi dari kos kieu cek kieu. Udah SIM aja dah, SIM lah. Udah surat mah biarin dah, SIM. Bikin kunya na SIM na. Barang di deuleu fotona beda. Di deuleu deui jeung foto. Ini kok beda? Beda apanya, Pak? Ini foto SIM apa wajah kamu kok beda? Ini bukan SIM kamu ya? Bukan, Pak, dapat minjem. Atau SIM aja minjem. Harus punya pribadi. Wah, yang dipinjemin aja enggak bingung kok Bapak bingung. Cak polisi, ya udah jalan. Jalan aing puyang cenah manggih anu kos kieu mah ye. Wah, yang berangkat cenah balik ditanya ku guru, aku mah selamat, Guru. Nah iyalah, guruna wali nyelametkeun. Polisi. Tapi coba-coba orang minta cai ke Haji Mamin tangkap polisi jeung Haji Mamin ditangkap bahaya ieu mata ulah samar jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Thariqah adalah suatu jalan untuk menuju usul ilallah. Tanpa thariqah jarang walaupun aya nu dimurad ku Gusti Allah. Dengan cara-cara berthariqah intina adalah berzikir ka Gusti Allah, zikir Quran, zikir tasbih, zikir hamdalah, zikir takbir, tetapi aya nu khusus zikirna kalimatun thayyibah la ilaha illallah
dengan la ilaha illallah runtuh kabeh. La ilaha illallah pangeran anu hak diwajib nu wajib disembah nu hak wajib disembah kecuali Allah. Lam Allah Gusti pangeranan berarti maha pencipta. Nyiptakeun langit jeung bumi berarti nyiptakeun langit kecuali Allah. Oh nu bisa nyiptakeun bumi kecuali Allah. Maha pencipta manusia. Moal aya nu bisa nyiptakeun manusia zahiran wa batinan kecuali Allah. Anu nyiptakeun sehat jeung gering, eueuh nu bisa nyiptakeun sehat kecuali Allah. Eueuh nu bisa nyiptakeun gering kecuali Allah. Eueuh nu bisa ngahasilkeun kecuali Allah. Eueuh anu bisa ngamadaratkeun kecuali Allah. Nu ngamangpaatkeun, nu ngamadaratkeun kecuali Allah. Jeung eueuh nu bisa ngasupkeun ka sorga, ja sorga da geun Allah kecuali Allah. Eueuh nu asup ka neraka kecuali ku Allah, ka neraka jeung ka sorgana ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Numantak eweh hiji zikir nu paling nyalametkeun min azabil qabri, tibatan tina siksa kubur, min la ilaha illallah. Bacalah la ilaha illallah cuman make guru, make guru minimal, minimal secara umum pada sholat tilu talqin zikir la ilaha illallah Allah tilu kali pada sholat la ilaha illallah la ilaha illallah. Adapun kaditu nangke mungkin qadiriyah, mungkin naksabandiyah, qadiriyah wa naksabandiyah, satoridah, satoriyah, qolidiyah, naksabandiyah dan lain-lain sebagainya, terserah kumaha ente menang ti guruna. Penting guru mursyid jeung ukur ku diri sorangan geus meujihna apa henteu. Sebab lamun geus ti guru kajeun ku kumaha ge geus teu misleuh, kaya hiji jelema muriang, bareng muriang bingung. Bingung teh kieu maksudna ieu teh nu sok dipenta cai teh eueuh keur ka Mekah umroh. Nyanda kan bingung. Ya Allah, ya Rabbi, ieu neuk mencai ka guru eueuh sedengkeun asal muriang ka guru, asal naon ka guru. Ieu eueuh. Akhirna datang bae ka dinya, aya anakna, dokter anakna mah. Waalaikumsalam. Ayo non, abah muriang cekin nanti. Aju, anak-anak muriang. Aju, biasana ke abah minta cai cekin nanti. Nih gue minta cai baik. Oh iya. Nah, itu anak panas cekin nanti. Rada ngap seti. Dibere kunyana lantaran dokter reset. Ya berarti panas, turun panas, napas berarti ya obat asma bikin ya. Udah tebus aja ya ini ke mana aja, ke apotik mana tebus. Ya dah. Ngada terus bae ka imah. Nyana makan pikiranna mikiran bapana bae. Ah, cek kira. Nah, jadi kacaikeun. Jadi dikacaikeun. Tulisan anak mata. Ah, geus diinum ya cek nanti obat di kiai diinum cager. Benang seminggu, benang tilu poe datang ke dinya, mau kotok, mau bakakak, belikum, waalaikumsalam. Enak nih, gula bersyukur, iya sakuma abahna be, cina iya be, mundi abahna sok diberi cai, kadang-kadang diberi oret-oret ayat Quran, dikacaikan, hingga sarwa no kamarita dikacaikan, cager, cager, anak dah bingung, je, resep apa? Cekin aku resep dikacaikan, cager, cekin. Ya geus lah geus geus geus. Aing mun cek kana ieu sarua jeung aing belajar cek kana. Kabeneran meunang saminggu si dokter eta muriang. Sarua muriangna panas, jeung napas. Nah, aing nyieun resep sorangan dikacaikeun cek kana teh. Sarua nyana nyang nyieun kana sorangan, aja dikacaikeun, diinum tambah parah. Cek kana teh apa lain sih itu cager aing teh. Jadi ditanggen deui ka dieu ka dieu itu nu menta cai teh tetek ka dieu. Aye maneh kamari ieu dibere resep teh dikumahakeun, dikacaikeun. Haju diinumkeun, cageur, cageur. Wah aing mah ieu penyakit nu akur jadi tambah parah. Emang kumaha kitu heuh. Cek manehanna kula mah ieu lain kuna naon nu dideuleuh teh abah maneh. Nu dideuleuh teh guru. Geus teu neuleuna naon boga kayakinan guru teh diijabah doana. Geus teu naon teu naon deuk naon tadek naon imah ti guru boga kayakinan kos kitu alhamdulillah salam. Hay mana neuleuna saha? Nu dideuleuh jeung. Ah, untung teu paeh geus sia. Tah
Ilah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, jeung guru ahli Allah beda. Mantak urang kuari hayang jadi murid Tuan Syekh teh sakumaha tadi? Bukit Turmudi dicaritakeun. Yeuh, Tuan Syekh teh ngabogaan buku nu sakitu samadal basor sapangteuleuh mata. Aya catatan-catatan muridna. Kieu dongengna teh. Menta ka Gusti Allah munajat supaya kulaya diangkat darajat atawa dikumahakeun disalametkeun. Geus. Tapi cek Tuan Syekh, cek Tuan Syekh. Aya kulama lah geus teh hayang nu penting murid kulam. Muridku lah yang diselamatkan. Selamatan dan aku mah ulah ayah hiji-hiji acan udah asupkan ke neraka. Agus itu sekusi Allah catat dina buku. Bukunya sama selam. Ente ulah nanyakan di mana pabriknya leces ulah. Lain buku kos gitu ya. Buku maknawi. Alhamdulillah. Dengan modal mahabah bakal dicatat orang di buku eta. Kamahabah anak-anak cara Pak Bupati mawa sapi. Ente bahkan nyokot sapi. Kan beda gubernur mawa JBG mawa ka dieu urang Pandeglang ge aya nu mawa ka dieu jeung berikut-berikutna eta ngaranna tanda mahabah. Aya anu mahabah mere aya nu mahabah atuh nyokot kieu cenah mere kabeh deuk sanu ngadahar. Aku masih siap bae tamu urusanna. Tah para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Nah, dicatat di akhirat. Di akhirat nanya Tuhan Syekh ke malaikat Malik, malaikat Malik, aya murid kula nyasap ka neraka. Coba periksa, periksa ke malaikat Malik. Cekana, alhamdulillah, ya Rabbil alamin. Nyana cicing, nges gerak ke sorga tuh, cek malaikat Malik, nges gerak ke sorga. Wow, emang kula moal wakak ke sorga kula malamun can angges si jelema ka neraka. Emang kau mak besi anu nyasap kula. Masya Allah lah, urang boga bupati model kos itu tah. Boga gubernur model kos itu tanggung jawab terhadap rakyat mantep. Tau lah bupati jeung gubernur mah kurang geus nyaho dadaek tau. Boga presiden mantep seperti itu, mantep seperti mantep mah. Eh kumaha ngomong nanya. Oh mantep tah. Tanggung jawab terhadap rakyatna. Masya. Geus lah ulah nyaritakeun politik. Capek ceritakan boleh. Oke, okay. Habib Umar Montohar tanya na ahli nata, nyana terlibat hutang bangun eta. Nah, iya. Begitu kita kasor karena raka sorga, malwaka. Ayo kena jajah hawan lah, kabeh karena raka. Akhirnya, disberes. Apa rokna? Gis ayat ilo prapat na. Masih kena nangtung didinya kena becek Tuhan Syekh kajenteng kau lah dititah ka sorga mual dirobahkan suku kau lah wahariku kodami kula mual ngarobahkan suku kau lah dampal suku kau lah didinya selama jelema masih kena can angges ka neraka besi ayah murid kula nu diasupkan ka neraka kula tanggung jawab mual kudu ditinggalkan. Masya Allah. Etalah nu urang nikmat jasa boga Kanjeng Nabi nyapaatan sapatulun mah boga lihatkeun Syekh Abdul Qadir nu tanggung jawab terhadap muridna. Aya muridna nu tilok salat naot begitu ditanya man rabbuka Abdul Qadir man nabiyuka Abdul Qadir wa ma kita buka malaikat bingung Abdul Qadir kabeh ya Allah ya Rabb. Ayah hamba Gusti Gusti mau ninga ditanya TKB jawabannya nama menerbuka mana Abdul Qadir baik kumakan Gusti siksa langsung disiksa sia ditanya gua ingat Abdul Qadir KB siksa sia gua ingat hehehe cowok tetuan si Abdul Qadir dengan naunan dia iya ditanya Abdul Qadir di Abdul Qadir dia iya iya tak maneh tak iya gara-gara na iya mata kena disiksa gua ingat bejakan gak Gusti Allah coba sekali deh bejakan. Dijakeun ya Allah ya Rabb Abdul Qadir na aya. Ditanya man rubuka Abdul Qadir kabeh man dabyuka Abdul Qadir kan salah ya. Kumakan Gusti siksa. Aing mah malaikat jagana tetep siksa sia kuai. Pamonggol ditaekeun galun. Cekal ku Tuhan saya blak. Kadieukeun siata Paul. Kadieukeun. Dirambet ku Tuhan Syekh Qadir sambarangan sia. Sugnana teh. Allah. Bejakeun deui ka Gusti Allah Gusti palu dicokol.
Aisya elehan amat atuh. Sia malaikat tanaga-na gede. Masya Allah, meureun make babacaan panjenengan aya babacaan bismillahirrahmanirrahim. Mali bejakeun ku aing sia ka sia. Nah, ieu cenah palu geus dicokot ku Abdul Qadir ku kumahakeun. Ieu tetep bae siksa. Oh, jangan siksa. Kumahakeun bejakeun ieu mah pasek. Pasek. Sholat tilok, naon tilok, imangan sakadar ai haol doang hadir. Hadir ge lain zikir de dahar bae. Anu ti perbo pan ieu dahar, rebo Kamis Jumat Sabtu. Datang ka Minggu. Waduh, masalah sih. Ku cinta-cintana ka Tuhan Abdul Qadir di imah teu masak daharna di dieu. Di papay unggal imah masalah. Nah, ieu pasek, ieu pasek ge kumaha ieu? Bejakeun ka Gusti Allah. Lamun memang ia murid kaula pasek. Ilam yakun jayidan fa ana jayidun. Lamun murid kula salah, murid kula teu bagus, kula nu bagus, ulah dideule muridna nu dideule ye Abdul Qadir. Bejakeun ka Gusti Allah. Bejakeun ka Gusti Allah. Teu daekeun malaikat. Bung aing balik deui, balik deui. Bung aing. Bejakeun. Lamun sia teu daek bebeja malaikat mun karna kieu. Kagus si Allah ditutup kuing sorga jeng neraka. Mual enu ka sorga, mual enu ka neraka. Bedakan kagus si Allah. Ambo tasi ngomong. Nah iya lamun diserap kunu bodoh kan bahaya. Bahasa wali Allah. Anu kudu dicairkan. Kopisan bahasa-bahasa kutub. Anu dina wiridan ge kan kudu digurukeun. Ya tamkhisaya batusita ya batusita ya bisal. Nah, eta kan teu kaharti bahasa naon? Kudu. Ieu teh bahasa saha, dukumaha? Seperti bahasa-bahasa anu tadi. Lamun urang nyaritakeun bahasa Tuhan Syekh Abdul Qadir, ieu kan bahasa lain. Model dina tarikoh, heulaan siki apa heulaan tangkal? Coba begitu Kanjeng Nabi Adam turun ke alam dunia, ieu teh kan aya tatangkalan. Eta tatangkalan buah apa heulaan? Heulaan siki buah apa heulaan tangkal? Heulaan siki, apaan siki teh ditangkal. Heulaan tangkal atuh mah aya tangkal jalan mun eueuh siki. Atuh heulaan siki, atuh pan siki teh ditangkal. Heulaan tangkal atuh pan tangkal teh meureunan nanti siki, datang ka kiamat mah langeus. Urusan naon eta mah? Urusan siki adalah roh urang, urusan tangkal adalah awak urang. Jadi berarti bahasa wali mah aya siki di jero awak. Moal aya di mah manage dengan bahasa ada biji di dalam pohon. Moal aya. Masa siki di jero pohon aya geh siki di jero kadu. Eta mah aya. Ari siki di jero, nah atawa siki di jero calana jelas. Eta mah mah diteruskeun lah suai geus. Sia mangareres jasa ieu pikiranana. Para jamaah kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah, sim kuring hanya sekadar macakeun silsilah bahagia. Aya masyayikh-masyayikhul qadriyah, masyayikh-masyayikh naksabandiyah, masyayikh-masyayikh turuk di dieu halal hadir. Perlu diketahui Syekh Syumi adalah ketua tarekat sadunia. Ya, nyana mah sering kapanggih ngimpi jeung Kangjeng Nabi. Perlu dikanyahokeun nu mandak henteu kudu terlalu diperhatikeun hukuman, penting deuleu wajahna bae. Nu saat ieu dilimpahkeun ka Habib Lutfi ayeuna jadi ketua tarekat lain nasional tapi sadunia. Sebelumna ieu maka bahagia aya kaanehan nyana deuk balik balon Jumah kan di dieu. Deuk balik nya nang sampai bandara cekula ka Pak Haji Agus. Coba Habib Syumi telepon supaya hadir di haul. Coba enggis datang ke bandara. Makanya nak balik dari tadi. Lamun lain ti takut Tuhan Syekh Abdul Qadir mal bisa. Syekh Habib Umar lamun lain dicolek ku Tuhan Syekh Abdul Qadir mal bisa. Jekula masa pira kula tu Habib lain, kiai lain. Itu makan Habib. Tapi kan jana darah raya kita kadir. Berarti kan ayah noel. Ya. Haji Habib Rojak yang ditowel tadi ku jahe. Nirilik ya nak dia. Beda toyalan anaknya nama jurig sama. Para rahimakumullah, tetegen tauhidna, tetegen pikihna, tetegen syariat, tetegen tarekat, tetegen hakikat.
Aya syariah kitabna jelas, aya tarikoh kitabna jelas, aya hakikat kitabna jelas, dengan guruna jelas. Mun kukula dicaritakeun tentang syariat jelas, fikih sama urusanana untuk tathirul zahir. Tarikoh untuk tathirul bawatin. Nah, lamun hakikat ieu adalah tahalli anu nimbulkeun kana ma'arif wal asrar. Ya ayuhan nas, qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa syifa'un lima fis sudur. Wa syifa'un lima fis sudur wa hudaw wa rahmatul lil mu'minin. Etalah ayatnya. Iraha di waktu ke orang bahas tentang ayat eta sekaligus dengan ayat ud'u ila sabil rabbika bil hikmati wal mau'izati wajadilhum billati hiya ahsan. Nu dina Al-Qur'an yutil hikmatan mayasya wa mayutal hikmata faqad utiya khairan katsira. Mun kula jaritakeun seputar hikmah bakal resep lantaran hikmah lah melain ceramah modal kiai-kiai. Hikmah mah ceramahna dakwahna make hal ialah iraha deui waktu disatukeun kula loba kiai-kiai ke urang dengekeun ieu mah mantepkeun soal fikih yakni syariat, mantepkeun nu bertariqah supaya istiqomah, mantepkeun di mana geus berhakikat. Nah, hampura simkuring, hampura keluarga besar Pondok Pesantren Al Istiqlaliyah, terutama Abah Simkuring, Ibu Simkuring, jeung urang kabehan mudah-mudahan dihampura ku Gusti Allah Subhanahu wa taala, diaku sebagai umat Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, diaku sebagai murid Tuan Syekh Abdul Qadir Al Jailani qaddasallahu sirrahul azim. Sakitu bae, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.